Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para wargi kaum dangu netizen sadayana, wilujeng patepang dangu deui sareng dongeng Sunda ti kanal YouTube Capruk Radionet. Hiji kanal YouTube anu mintonkeun konten-konten dina widang seni budaya anu katambihan ku sakudak sakedikna aya hiburan sareng informasi. Anu dina danget ieu nuju medarkeun carios dina judul Anak Titisan Iblis karangan Rudian Sah. Mugi-mugi para wargi kaum dangu netizen sadayana kabarna sapapaosna aya dina panangtayungan Allah Subhanahu wa taala sararehat sakula wargina ditebihkeun tina balai COVID-19. Hasil sarang dilancarkeun sagarupi anu nuju diikhtiarkeun atanapi diusahakeun. Sing mararajang dina usahana utamina dina kaayaan ayeuna anu saur pamarentah mah bade lebet atanapi tos lebet kitunya kana resesi ekonomi saurna teh. Nyambugi-bugi urang mah sing teras aya dina panang payungan mantena. Hatur nuhun kanu parantos manco dina ieu kanal, anu parantos subscribe, anu parantos nge-like, anu parantos ngabagikeun linkna oge nyerat komentna kanup nembe sumping. Mugi-mugi konten-kontenna kaanggo supados aya notifikasi perkawis konten anu medal, mangga diklik wae seratan subscribe anu aya di palih handapeun katuhu videona. Tah anu ieu. Para wargi kaum dangu netizen sadayana, ieu carios anak titisan iblis anu kalangkung nuju medar kayaan kidamiri anu nembe mulih deui ka bumina saparantosna nyaksian tarungna antawis Ambu Zumi sareng Nyai Cangkurileung. Kumaha carios lajengna? Mangga urang lajengkeun. Lain tilam ilmu Ambu, tapi Ambu Zumi teh pukuhan geges maot manihanana teh. Waktu Abu Harita geus sadar ngambah ke alam gaib sarta pangna Abah yakin kitu sabab barang jol oge Abah ka puncak Gunung Manglayang apanan sidik taya kuburan aya oge imah panggung Ambu Zumi. Malah anu matak mimiti curiga deh bikin Abah manya etata. Terus dukuna nalika pas datang susumbar ngajorag ke tempatna Ambu Zumi teh buat nyebutkan Ambu Zumi anu kari bangke cicing di kuburan buat wani loba pamolah gitu cina ngobong na tepan. Atau hari kitu ma Abah tegas kabobodo tenyo bah picilakaun teh atu buat jadi teangan barina oge. Kumaha engke lamun aya buntutna heuk tepa ka urang terus eta dukuna sok kumaha hayohna teuli ka urang da apaleun meureunan aya Abah di dinya bisa diungkulan moal Abahna heuh nya eta puguh ge apan ngadon Ambu Zumi anu kasoran eleh jajaten teh Ambu eta lelembutanana Ambu Zumi teh dikunci di alam sejen ku eta dukun. Eta kuburanana teh hancur. Tetenggerna hiji aya anu ambles kana jero taneuh meh laput. Layona atuh nyampak aya di luar di tempat anu kosong bari kahujanan. Pokona ayeuna teh Abah teh bingung. Kudu ngomong naon deui ka Ambu ayeuna. Sabab tadi mah basa Abah karek balik
hati abah suakin eh. Bakat tingku ke waktu nempuh kejadian tadi pucing. Ya abah nak, kami teh sebenernya mah tepanuju kusikap abah na teh. Bet ngadon ngador ke tempat anu hara-haraun. Matak pantos abah na kasaran oge ye. Melaan nyawa batur hayang salamet ari nyawa sorangan ka ancam. Tepanuju kami mah henteu basa keurik indit oge. Har ari si Ambu kunaon bet ngomong teh kitu wae. Apan abah kieu tembelaan sarerea, melaan warga. Ka asup abah katut Ambu. Kaayaan lembur wargana kudu aman deui. Ulah aya deui korban katelengesan tina tindakan si anak siluman kitu. Ulah kitu Ambu. Ngewa. Ih, kami mah melang kitu soteh abahna. Temi harap urang anu jadi cilaka. Si Ambu jawa carinak dak harita temikeun salakina kuru iluwiung kana hal anu kararitu. Yeuh Ambu, lamun aya keneh yang randi mah di dieu bakal reugeug meureudan hateteh. Moal tuluy hariwang sebab aya puntanganeun. Ceuk Kidamiri, si Ambu teu nembalan deui manehna malah tuluy nyusutan cimatana nu turun mapai kana pipi. Kidamiri pon kitu deui sarua manehna ngadon jempe bangun taya deui picaritaeun naon-naon. Duanana ngadon pating haruleng ngalumbar lamunan. Nalika ngong adan subuh, duanana kakarak cengkat diukna terus muru kacai pikeun wudu terus salat berjamaah. Kakocapkeun ayeuna di tempat sejen. Sawaktu peuting tadi aya kejadian di puncak Gunung Manglayang teh di pasir angin mah tembong. Usman harita keur dilatih tanaga jero ku kikawat waja di tempat anu lega. Jeung ayeuna mah teh husuna Usman dina latihan teh, boh dina latihan ilmu kabatinan, boh dina hal kaduragan. Kabeh dilekeunan ku Usman. Tapi sabalikna, di tempat sejen Halimah urut pamajikanana Usman harita keur husu tapak di tempat anu bala, numpi diri dinusuni demi ngalap ilmu kabatinan dina jalur ilmu hideung purah nyilakakeun batur. Batin Halimah terus museur kana hiji tujuan ngambah nyorang alam patapaan bareng jeung Lasmini anu sarua keur tapak misah tempat. Ari gogoda anu kaalaman ku Halimah nungtutan daratangna teh. Tur waktuna temunguh iraha-irahana. Anu jelas Halimah katut Lasmini kudu kuat dina ngalakonan eta ujian. Peuting kahiji, sepi can aya tanda naon-naon. Peuting kadua, para wargi kaum dangu pon kitu sarua. Tapi dina peuting katilu, mimiti karasana teh keung mangaruhan pikiranana masing-masing. Awak anu pada-pada dikubur dina jero tanah sapotong teh kiwari mimiti karasa paregel tur lalinu. Halimah anu kacaritakeun peuting harita, hatena ngadadak nyeblak inget wae ka si Sukmara anu jadi anak. Mungguh matak ngabatalkeun kana patapa anana kitu teh. Sabab jual katingali ku dirina, aya macan loreng koneng ngaliwat kahareupeunana terus eureun. Eta macan loreng ngecagkeun si Sukmara anu tadi digigiwing ku sungutna dina kaayaan geus baloboran ku getih. Nya ampir we Halimah tuluy cengkat tina patapaanana ngan untung tetempoanana telila langsung sirna. Teu burung hatena Halimah ngagermet keuheul kana naon anu katempo ku manehna bieu. Jadi teh, ampir we aing batal tina patapaan. Labun taeun teh duh. Rek cengkat dia teh. Cek gerentesna hate Halimah bari gancang museurkeun deui pikiranana sangkan teu terus kagoda ku hal-hal anu teu dipiharep.
Sedangkan Lasmini mah mulus rahayu peting katilu oge can aya gogoda naon-naon. Cag heula lalakon Usman Halimah sareng Lasmini. Ayeuna urang kocapkeun di imah Narandi. Anu harita keur dicicingan ku Rukmini katut Jaed mangsa katitipan ku Randi pikeun ngajaga imahna katut anak-anakna. Anu harita Irpan mah masih keneh ngalempreh tu walakaya. Anu ngajadikeun Jaed jeung Rukmini bingung ku eta kaayaan. Kumaha carana sangkan anu jadi alo bisa katempo cageure deui. Kumaha tukang Jaed? Irpan can aya tanda-tanda arek cager. Sakitu ku urang geus dicobaan yen ramuan oge anger taya parobahan. Conto lamun Kang Randi nyen obat ramuan ku urang geus dipraktekeun anger tematak ngahasilkeun. Ceuk Rukmini dina hiji waktu manehna rumahuh bingung teu manggih tungtung. Jaed anu kabeneran keur teu ngarasakeun kanyeri tuluy nembalan bari neuteup ka Rukmini. Nya batak oge bingung akang geus sarua Rukmini. Tapi itu akang jadi aya pikiran Rukmini ya. Ingat kebebaturan akang anu memang manehna boga dulur tabib. Urang Indramayu, turunan urang Cina. Tah, sugan we atuh Kang, upayakeun kainya. Saha ngaran tabibna deui? Nah bakal bisa dipercaya ku urang eta tabib teh. Ceuk Rukmini terus malik tumanya lantaran panasaran di barung jeung paneuteup. Jaed gancang nembalan. Hari ngaran tabib namanya eta saha teh nya. Engkong Cengli, Engkong Cengli eta jalma teh Rukmini. Masih keneh buyutna eta tah. Engkong Cingcai. Manehna lila ngumbara di Indramayu ngalakonan profesina salaku tabib sakti. Geus loba deui pasena teh. Di mana-mana daratang ka dinya. Eta teh dulurna Kang Agus geuning Rukmini babaturan akang sakola. Kang Agus? Kang Agus urang dayeuh teh lain Kang. Apaan eta mah menteri? Ih, lain atuh. Eta mah Agus Gumiwang. Sok ka mana we pikiran teh? Eta geuningan babaturan sakola. Oh, tapi cara ngusahakeun anak kumaha atuh Kang? Apan akang teh sarua keur teh sehat awak teh bararingung teuing ieu teh aduh ah make jeung bingung sagala akang ya ayeuna aya reureuna awak teh ye tuh tuh rada salah leger ieu teh eta teh kudu salempang Rukmini akang paling lamun init oge kadayeuh hungkul rek talatah ka Kang Agus ngondang tabib Cengli cenah datang ka dieu dibarengan ku Kang Agus duaan kitu. Oh kitu. Saya atuh Kang, mugia niat akang tecing dina kalancaran. Tapi akang iraha angkat na Kang, asal ulah wengi we angkat na Kang. Abdi keung. Nya kebeneran. Ari niat akang mati tadi ge indi terek ayeuna Rukmini. Moal peuting. Akang sore ge geus mulang deui lah. Nya Kang, omat ulah kawengian di jalan. Hariwang mana nuju harengheng aya makhluk ngagalaksak di lembur urang. Terus akang oge nuju kirang sehat pan. Kudu seueur tarapi. Ya pasti Rukmini pasti. Akang bakal iat natur ati-ati mangsa nyang hareupan kaayaan di ieu lembur. Sarta lamun init-initan, akang usahakeun sangkan ulah nepi ka peutingan di jalan. Tanam atuh jejapkeun akang arek init ye. Pamuki akang tetap sehatnya. Nya Kang. Mangga atuh hayu. Rukmini terus cengkat dina tempat diuk bareng jeung Jaed anu arek indit. Sok Kang, didoakeun ku abdi sing hasil. Jeuk Rukmini bari neuteup ka Jaed anu jadi salaki. Nya, nya. Nya geus atuh. Akang rek mios heula nya. Jawab Jaed bari jelik indit suku ngalengkah nincak buruan dianteur ku ngucapkeun heula basmalah. Tur memang terbiasa. Jaed tiap indit-inditan oke sok pake wae motor sorangan. Jarang teboga bensin. Mungguh asa lugina tekudu ngadago-dago kendaraan sejen. Mi, Ali Amang, mereka mana? Gening, tumpak botol, Mi.
Nah, sahanu tumpak botol, Adit. Maksud Adit tumpak botol. Rukmini anu harita keur masih ngajanteng ngawaskeun ka jalan bangun anu terus ngalamun jolak ngaranjuk kaget. Sabab teu kanyahoan, Adit jol nanya gigireunana. Iya, cu. Amang hidup teh arek neangan nu tukang ngubaran. Karunya lanceuk hidup ngalempreh wae. Jawab Rukmini bari ngemeng kuci mata. Adit tembong manehna bangun anu milu sedih. Gep manehna nangkep ping-ping Rukmini, ku Rukmini sirah Adit terus diusapan lebah embun-embunanana. Ari bapa teu aya, Bi. Si mama oge. Nempok itu atuh Rukmini jadi sedih. Bari terus cingogo harita Rukmini tuluy neuteup ka Adit bari nyarita. Dadah teuing Adit. Engke oge hidup baka riung mung pulung deui jeung bapa. Yeuh. Indung hidup. Ayana oge aya moal ka mana-mana. Cing sabarnya kasep ieu bibi yeuh. Pok daruk mini ngalimba. Sedengkeun harita Jaed anu keur lumampah teu kacaturkeun deui di jalana para wargi kaum dangu, manehna geus tepi ka dayeuh nya ka imah babaturanana anu ngaran Agus. Barang jol oge langsung dibagiakeun harita ku Agus anu memang akrab ti baheulana jeung Jaed teh. Matak moal poho lila teu panggih oge. Hey, bro, kemana wae teh? Meni micen ka soib teh euy. Kumaha? Cager? Pokna Agus bari gep sasalaman jeung Jae. Ya, alhamdulillah. Alhamdulillah, Gus. Ayeuna mah keur sehat, Gus. Duh. Nya ge sok datang-datangan lah ka nyeri dina sakujur badan. Sok karasa. Nya meureunan memang kudu kieu lalakon hirup teh Gus lah, kuing mah. Perih. Tembak Jaed ngahaja manehna mereheula jalan pikeun nyaritakeun jalan kahirupanana ka Agus. Agus kerung terus tumanya ka Jaed bari neuteup. Ke, emang kunaon si Jaed? Kok bisa gitu? Heh, kuring teh gering. Keuna ku guna-guna, Gus. Hah? Guna-guna? Agus ngajenghok manehna harita bangun satengah teu percaya kana caritaan Jaed. Duh bener, Jaed. Ente kakeunaan ku guna-guna alias ku teluh. Kiriman tisa eta teh euy. Kurang ajar bener lah. Wah, ni ngaganggu ka sohib urang euy. Bosen hirup buat jelema teh euy. Agus kekerot amek. Teu rido Jaed aya nu ngaguna-guna. Teu kudu ku jalan kekerasan oge Gus lah. Sabab memang aya keneh jalan anu sejen pikeun hukuman jalma jahat. Jeung teu kudu penasaran saha dukuna da. Dukuna euy geus lila, geus pae euy geus lila. Ayeuna mah masalahna ge kari tinggal jeung dulur pribadi kitu teh Gus. Kutan teh kitu nya. Kaharti. Jadi geus pae nya dukuna teh. Nya bisa kaharti. Ngan meureunan Pang Najahid datang ka dieu pastina oge aya maksud yang lain meureun. Apa tuh? Pingin dapat bantuan dari orang pintar, gitu kan? Bokna deui Agus anu dina logat ngomong jeung bahasana teh campuran sakapeung ngomong Sunda sakapeungna deui basa Indonesia. Jaed katingali unggek terus nembalan. Heeh. Perkiraan Agus memang teu nyalahan, Gus. Saya pangna datang ka dieu teh memang perlu ku bantuan ti jalma bisa euy. Tur anu leuwih utamana mah ngahaja neangan jalma anu ahli dina widang ilmu kebatinan, katut ilmu katabiban. Kitu tah Gus. Tah ku kituna. Kumaha ye nya ye? Misalkeun engkong Cengli teh diangkir lah. Ka imah lanceuk kuring. Nya jelas nama arik dititapang neangankeun alo kuring anu ayeuna sarua keur gering. Dipangneangkeun kitu. Sugan we atuh. Alo kuring bisa cager deui di sareatan kungkong Cengli kitu Gus. Ceuk Jaed pinuh ku pangharepan. Ya lah, gampang lah Ed. Lamun bener Ed perlu bantuan ku ungkong saya. Siap lah. Mungkin ku Agus urang wartakeun ka Engkong Cengli. Terus saya kasih tahu pokoknya.
atau bisi ngarah puguh ngobrolnya hayu. Ku Agus, sekarang urang anter ke rumah Nyangkong Cengli. Sok sekarang lah. Tak gitu. Duh, hampura we Gus. Sigana bakal digawekeun ku Jayet ye. Jeung Jayet oke. Rusuh ieu teh mah bisa lila-lila init-initan keluar ti imah. Sabab bisi kapeutingan di jalanna. Kitu tah Gus? Hah? Nah. Napa? Ah, lu mah borangan lu. Borangan lu. Borangan geringan ayeuna mah Jayet lah. Kayak yang ngalamin trauma gitu, Ed. Hah? Lain trauma deui Gus. Tapi sieun. Ku masalah anu ayeuna keur karandapan. Kieu Gus caritana teh pan. Di lembur Kang Randi khususna. Oke, di lembur-lembur anu deketna ayeuna keur diteror ku makhluk halus, ya Gus. Anu geus loba ngahakan korban nyawa jalma. Eh, iya ya, Ed. Napa saya lupa ya? Sebab gue juga pernah lah mendengar berita dari orang lain, oi. Bahwa di lembur lu teh lagi ada teror makhluk halus. Matak sieun Agus malah. Apalagi kamu yang ngalaminnya. Buset deh. Cek Agus beri ngabiri gidik. Ya gitu. Tapi di lembur kuring oge ayah nuwanian magus nguruskeun ieu masalah. Cenah kamari pupuh lembur indit ka puncak Gunung Manglayang. Ngajah nepungan jama sakti anu bisa nyangkalak eta makhluk. Anu memang cicingna teh aya di Gunung Manglayang. Atuh, ayeuna sekarang bagaimana kumaha, Ed? Sudah ada kesimpulannya belum? Bahwa eta si Kipuhu teh sudah berhasil menyangkalak itu dedemit. Pokna Agus tumanya kalawan talete. Justru encan, Gus. Apaan tadi kuring kaburu indit ka dieu? Jeungna tadi nama. Ya saya teh samemeh indit ka dieu teh ngahaja arek muguhkeun ka Bitar sih. Nya eta pamajikan anak pupuh lembur anu nelah kida miri. Ngan nyeta kagok ka imah na heula teh. Sabab beda arah jalanna kita Gus. Jadi can aya kepastian ieu teh. Jeungna deui. Lamun Agus jadi mawangkong Cengli ka imah na Kang Randi engke. Omat ulti peuting kana ditunanya. Sabab lain ngarepkeun Gus euy. Urang na kudu waspada Gus. Oke siap Ed lah siap. Isukan meureunan Agus kudu indit ka Indramayu lah. Buat ngabejaan masalah Jayet. Oke sekaligus diajakan berangkat ke imahana Kang Randi ku Agus lah. Apanya mah tenang lah. Agus pasti bakal mawa Engkong Cengli. Engkong saya cenang gubaran alo Jayet anu keur teu sehat tea. Tur mudah-mudahan itu dedemit cepet ketangkep lah ku jalma sakti ya. Ngarah urang kabeh semua itu salamet gitu tah. Bari tenang. Amin, amin. Aduh, sakitu heula we nya Gus. Kuring ayeuna arek mulang ya. Jeung sakali deui kuring hampura. Geus ngahesekeun ka Agus. Ah, henteu Ed. Saya mah teu asa ngahesekeun ku Edi. Malah gue sih seneng aja. Sebab Agus bakal bisa ngabantu ka sobat ya. Sok atuh, arek mulang mah ka itu. Hati-hati aja di jalan, Ed. Siap, siap. Mangga atuh, Gus. Di kantun aya. Geus kitu mah atuh Jayet terus pamitan ka Agus. Kitu na teh saenggeus ngarasa cukup pikeun nepikeun pamaksudanana ka Agus. Nalika nempo motorna Jayet laju ka jalan gede teh, Agus tuluy ngagerendeng ngomong sorangan ngumpat kahirupan Jayet dina jero hatena. Bagja ente mah, Ed. Hirup geus ngarubah tangga. Gue sih belum. Umur segini udah hampir 40 tahun belum ketemu cucocok. Baik lah didoakan ku Agus. Ente cing salalawasna sehat yang dilancarkan rezekina. Besok gue pasti bakal datang barengan Engkong Cengli lah. Pikeun narekahan alo Jayet anu keur gering. Cek gerentes na hate Agus harita. Kakocapkeun ayeuna satutas Jayet balik. Rukmini langsung tumanya. Panasaraneun meureunan yang geura apal kapastianana kumaha mangsa Jayet arek minta tulung ka Agus teh. Kang, kumaha janten pendak sareng Agus teh
Kumaha tiasa ngebantosan etangkong cengli ka dieu. Ya alhamdulillah Rukmini. Akang geus panggih jeung Agus. Tadi teh jadi kita cahaya lah. Oh iya Kang. Ya tadi teh Agus teh nyanggupan Rukmini. Manehna areka Indra Mayu heula nepungan Kong Cengli. Pikeun-pikeun amanat sarta masalah Akang ayeuna. Ya syukur atuh Kang. Ari Akang Agus langsung bakal nyanggupan mah. Ya mudah-mudahan oge eta Kong Cengli keur sari aja ka dieu ku Kang Agus. Mudah-mudahan ku sareat Kong Cengli Irpan bakal damang deui. Berenat atuh ari Irpan sehat deui mah urang teh moal ketir teuing jang harepan ieu masalah. Heeh. Ya sabar heula we atuh Rukmini. Sugan isuk pageto kahirupan urang meunang katentreman deui. Urang ayeuna keur katibanan ku masalah anu leuwih ti heula geus nyaksak kana kahirupan urang. Duh. Katambah ayeuna urang kudu nyangharepan masalah anu anyar nya eta. Nya boh urang, boh warga kabeh ngarasa ketir ku ieu kaayaan. Meh tiap pilemburan dina wanci peuting diteror ku durjana. Anu tega ngaruksa kahirupan urang sakumna manusanya. Rukmini ngarahuh narik tepas jero lir ibarat hate anu kacida beratna nalika nahan Bang Baluh. Tah. Peuting engke Akang bakal kabagian ngaronda Rukmini. Duakeun Akangnya cing salamet ya duh. Tong siga ngalaman anu kamari-kamari. Cek jaya deui anu sarua hatena teu oleh ngageter tepuguh rasa antara rasa kakeung jeung rasa tanggung jawab pabaur jadi hiji. Kawani ngadadak nambahan percaya diri yen nasibna manusia memang aya anu ngatur. Rukmini saharita langsung carinakdak netep kanu jadi salaki terus nyarita deui nyaram jaet pikeun ngaronda. Tong atuh Kang. Tong ngaronda. Abdi keung Kang. Jabaning Akang sieun kumaha onam. Ih. Tapi ieu teh hiji tugas Rukmini. Lamun engkang teu ngalaksanakeun ieu tugasnya. Akang teh era ku kipuhu. Piraku Akang teu miluan wae ngaronda. Satu tas kamari-kamari teu miluan. Yok, hayo we absen. Ayeuna atuh waktuna Akang gecakeun dongengna. Eleuh, para wargi kaum dangu netizen sadayana. Rupina urang cagahkeun heula ieu carios anak titisan iblis. Dina dangat ieu kumaha hasilna tina tarekah jaed anu bade ngundang Engkong Cengli. Hiji tabib sakti anu bade ngalandongan Irpan teh hasil atanapi henteu. Mangga manco teras dina konten dongeng Sunda ti kanal YouTube Capruk Radionet. Sim kuring nada dihapunten tina segar rupi kakirangan sareng kalepatan dina medarkeun cariosna. Pamugi aya hiburanana ayang mangpaat sareng mah tina sakur carios anu dipidangkeun. Boh bilih aya nu kasabit nami nuju alit kasebat asma dewasa sanes kenging haja-haja mung saukur kalersan bae. Sim kuring seja amit mundur wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam baktos.